sama dengan memakan bangkai daging saudaramu sendiri, karena kan innamal mu'minuna ikhwah. Nah bet silih gorengkeun anjeun teh dulur. Gitulah. Dulu di Bekasi ya ibu-ibu stres, hamil muda ditinggalkan suaminya, terbalik-balik sampai ngajuru di rumah perumahan kosong, dia membidani sendiri, pendarahan, stres ningali bayi, merenya tekuat iman, akhirnya dibakar bayinya. Nah kompor dikituan sampai di polisland, tewa ku polisi, memang sudah gila. Cuman ngejawab ditanya mah, ibu ini kan anak ibu sendiri, kenapa sampai hati ibu membakar lalu memakannya? Diam polisi, apapun makanannya, teh botol nyosor minumannya. Baheula geuleuh teu ka Sumanto baheula. Sumanto, kasus Sumanto apa? Lucu pisan Sumanto mah pas rek dieksekusi, rek dihukum karena memakan bangkai ieu teh mayatnya untuk kepentingan sebuah ilmu yang diyakini menjadi dikjaya, karena ilmu itu kan ngebongkar-bongkar makan daging ditewa kan, sampai arembungan pokoknya ke penjara teh sakamar jeung si eta mah. Sumanto suka makan tulang orang ya. Pas diinvestigasi ke polisi, Sumanto, apa yang anda inginkan sebelum anda dihukum? Saya pengen keluar pak, katanya lempengnya. Jadi mun polisi nawarannya penta weh, nu tawaranana. Kan geuleuh pisan ngadenge berita eta teh. Nah eueuh daging asak, eueuh daging anu halal sampai mayit didahar gitu. Nah ini mah lebih parah daripada yang dinyatakan geuleuh gitu. Edeuk ngomongkeun deui batur. Saya kan sering memotivasi, yang menyiksa itu jangankan yang negatif, yang positif pun menyiksa. Misalnya anda suka ke seseorang yang anda maksud, tapi teu ngomong, nyiksana luar biasa. Ngesang tiis lah pasti. Kieu lah pasti taplaknya dibenyeng lah, mun si eta ngaliwat lah. Gua pernah muda. Kenapa menyiksa? Karena teu ngomongna karena dairi, ngomongna ka babaturan, kadon diseungseurikeun. Mana laki ngomong tuh ngaliwat. Tungtungna aya ngaliwat suntrungkeun, cie. Tah si eta bogo tah, entun gujubar. Ini masalah. Liyudhirahu 'ala dini kulli, edarkan saja kalau ini agama. Teh, sini gerak. Saya teh biasanya tahajud teh. Sekarang mah jadi nggak husu, malah tidur juga nggak jelas, makan nggak enak, tidur nggak nyenyak. Bukan mau nyalahin teteh, teteh teh ngeganggu banget. Teteh suka nggak sama saya? Apa sih? Enggak, saya nggak butuh jawaban itu. Suka nggak? Bilang aja suka nggak? Harus ada alasan dong. Iya kan? Siga awewe nu ditanya dina angkot, teh dari mana? Dari tadi. Tapi dah yang nanya we egois mah nya. Enggak, maksud saya teteh rumahnya di mana? Enggak kemana-mana rumah saya mah, di sana aja. Ya di sana aja teh di mana? Pengen tahu apa? Pengen tahu banget. Kan baru dak ayeuna mah kitunya ngajawabnya. Terus bapaknya siapa? Ya laki-laki atuh. Astagfirullah. Tapi dawa batur ngobrolnya, tanya we tuluy. Teteh punya nomor HP? Punya. Minta dong. Enggak atuh, nanti kalau dikasih gimana saya? Ngan hiji-hijina. Ya nomor teteh berapa? 1. Oh jadi riweuhnya. Jadi mun pireuweun geus lah, tinggalkeun ceuk Nabi mah. Kan saya dapat istri saya juga diangkot, dan dulu kerja di Metro beliau. Saya pulang ngaji dari Gumuruh, ketemu di angkot. Saya tanyanya gitu, jam berapa teh? Jam berapa teh? Nggak dijual, kan riweuh. Tapi tinu riweuh eta maka kata Al-Qur'an di ayat yang lain, di hadis yang lain juga dikatakan, kalau mencintai sesuatu jangan terlalu bisa jadi dia orang yang kau benci. Tapi jangan, kalau membenci sesuatu jangan terlalu benci, bisa jadi satu ketika orang yang engkau cintai. Oh saya mah pokoknya mah bawang, aduh alhamdulillah ya Allah kau pilih aku jadi bagian dari aparatmu, ustadznya. Saya mah sok ngelawan arus atuh. Ketika suka sama seorang, polanya teu umum. Jadi dulu
lagi masih muda ya, SMA gitu. Batur mah kanu dipikar sama teh mere kembang, mere naon lah coklat. Sama enggak mau nyere. Si eta balik gawe cepretan. Make jam dog cak-cak teh api ka sebeleun. Nya make jam arloji tina dog cak-cak hadiah jam pae. Itu sebulan istiqomah. Sampai dia teh nyiduhan. Amit. Cie, antepkeun. Ini jurus ini. Jurus jahiliyah. Pas saya sakit bukan gara-gara meludahi. Nanyakeun ka babaturan, ka mana eta si tukang nyepretan? Cie rindu. Tidinya heula. Sampai ngalongokna aslina. Matang kemah mun rada hese ngungkapkeun nyokot nyere. Sampai manehna teh inget ka urang teh. Tak ieu urang teh kitu. Indah gerak. Tapi akan indah pada waktunya. Berarti kalau belum indah belum waktu. Semua akan cie-cie pada waktunya. Berarti kalau belum cie-cie belum waktunya. Maka hati-hati ya terjebak. Kalau kita terjebak di kata-kata, terlebih menceritakan orang yang tidak ada di hadapan mata, masalah kejelekannya, kalau kebaikan no problem. Bisa jadi doa bagi yang kita omongin selama itu yang diceritakannya kebaikan. Maka di sini kata Allah dalam Quran surat Al-Hujurat ayat 12, fakarihtumuhu, kau akan membencinya. Kalau sudah ya sudahlah. Innallaha tawwabur rahim. Yang sudahlah. Allah menerima taubat kita. Dari sekarang ke depan kalau ada yang ngajak ngomongin, ngehindar aja. Kayak ada yang ngajak debat, ngehindar aja. Walaupun kita benar. Itu Rasul melarang tuh. Karena akan mengeraskan hati. Cari zona aman lah. Ngomong yang positif-positif. Tapi dah sok ngejebak wae nya. Geus ngomongkeun agama teh abus we kadinya teh. Ieu mah lain ngomongkeun nya contoh ieu mah. Contohnya tong disebut ngaranna si eta teu disebut ngaranna ditanyakeun saha si eta teh sok kaceplosan kadang nanti mun ngobrol teh wudu heula ame dijaga ku Allah. Nah Allah memberikan patokan kesimpulannya di Quran surat Al-Hujurat ayat 13 ini mah umum bukannya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhan nas wahai manusia inna khalaqnakum min dzakari wal unsa. Jangan alergi dengan perbedaan karena kamu diciptakan berbeda, ada laki-laki ada perempuan. Wa ja'alnakum su'ubaw wa qabail, dijadikan bersuku-suku berbangsa-bangsa. Jadi suku bangsa bineka tunggal ika. Untuk bergaul siga kieu jadi nambah hasanah wawasan teh. Jangan jiga maasih tukang bolu open. Namanya maasih di sini. Maasih namanya tukang bolu dadakan gitu. Mun anu pesen nyeun bolu ku mixer, baheula mah teu ku mixer. Zaman mamah saya mah anu kawat 3 bat nyamuk teh ningan. Sok pi bantuan sok. Mama nyeun kue semprit sok sampai cangkeu. Ya. Terus nya ayeuna mah kan ku mixer nging gitu. Ternyata langsung kanu loyangkeun kan. Si loyangna teh dikoasan lah make mantega terus digula tipungan. Supaya terapat maksud namanya kan saya mah ngaran Ronaldo tapi bagian kecantikan sok mantuan si mama maka ngaranna Epi nya sok pi asupkeun kana open kan gitu kan open nate anu make tutupan cita nih kuseng dikiteukeun geus hideung asupkeun bus beukah kitu mun alus ngocokna beukah si boluna teh nya baking fun baheula mah nya. Tapi ini apa pisan kan si mama tukang rias. Nya asa tah karena tara gaul kitu we ngapoeuna teh nyeun kue open teh kitu ngaran open teh kitu gitu. Open bari teu apa tulisan open ngan eta teh open gitu. Pas hiji waktu ulin ka kota. Ningali di minimart pas lagi kan minimart teh kitu alus. Bangunan teh eueuh suhunan teh jiga imah minimal aya tulisan open. Urang na damri aya jelema bule
rek asup ka toko eta ngakurowok entong asup open leutik wae ngasakeun kumaha mun asup pas bule eta asup keluar orang irian nya tutung kan prasangka eta teh nya udah sampai gitu jadi ngerakeun nya pikiran manehna mah open teh leutik wae nutungkeun kitu komo eta openna sagede kitu mata pas orang bule rek asup ka minimarket teh sia ulah pak teh asup bule keluar negro nya tutung cuk urang tak ulah sampai gitu eta mah faktor kebetulan we nya udah lah pas lah ada pernyataan